Boy, gaji kemari sudah cair kan? Udah, Cong, tapi ini tinggal kenangan. Nah, baru oge kemarin. Iya, uangnya mampir, nggak sempat kenalan. Emang dipakai apa wae? Kebutuhan penting, makan, jajan, nongkrong, nongkrong lagi. Eta mah keinginan penting, lain kebutuhan. Eh, aing tapi sempet nabung kok. Wah, halus. Berapa? 50.000 kok. Lumayan. Ayeuna masih ada? Enggak, kepake traktir buat maneh tadi. Lah, jadi aing yang bikin maneh miskin? Bukan miskin, tapi ini lagi low budget. Bahasa halusnya palangsak. Sakit hati aing, Cong. Makanya diajar ngatur duit. Sudah kok sekarang, tapi aing pakai sistem. Sistem naon? Uang masuk langsung keluar biar nggak stres mikirin. Eta mah lain sistem, itu jalan tol. Ya, yang penting lancar, Cong. Lancar ka saku orang lain.